Aing tiap poe leleuweungan bae. Aing HP ieu dong asahan bae reheki. Nak beut bikang teh nu geulis. Geus ke urang ulin we. Parasian gak anu biasa ya mah, biasa minum paparasian mah. Minum ge amis. Aing tiap poe leleuweungan bae. Iraha aing ulin ka kotana yeuh. Tiap poe aing leleuweungan bae. Tangkil ala ara reueuhan aing. Geuleuh. Kumaha buat tangkil rek bubuah. Aing teu bisa jajan dia ari teu bubuah mah dia ieu. Aing mah ka jajanan bikang. Bikang ge nu daekeun aing. Ulin di leuweung bae mah. Digaro ge ngebul ki kulit aing. Kumaha carana aing nya? Aing mah ka kota teh yeuh. Tangkil ge ara reueuhan jeung aing. Tapi dong na ayaan itu mah teu satangkal tuh. Tebaskeun bae kitu ku aing. Bingung aing teu boga duit. Nek ngajajanan bikang, teu boga bikang. Geus aing sabodo lah aing. Aing HP ieu dong asahan bae reheki. Naon bae HP aing ieu? Ieu naon nih ngeganggu pemandangan aing hayang nepo lembur naon? Was jasa. Aing nyeun status teh bosen euweuh nu ngalike sakali. Dek ngupload foto. Di mana ngupload fotona ieu? Jauh nu pantes jeung aing. Masih yo. Aing kumaha aing ngupload fotona nya? Udah gelegug gitu ieu udah. Euweuh nu online sama sekali. Aing buah tangkil aing mah ti tadi ge. Naon dia? Digagetkeun aing bae. Ih, atuh dia sesoranganan bae jeung di leuweung. Atuh aing dek ngupload foto di mana ngupload foto nu pantes jeung aing. Dek dipotokeun tah ku aing. Atuh endek. Di mana laju? Atuh di mana gak ada jeung aing mah. Dia ulin leleuweungan bae. Kunaon kitu? Ku aing hayang ngajak dia tadi mah ka kota. Atuh siap, kota kan sawah. Heeh. Yuk kan. Yuk. Urang leledokan di kota kan sawah kan yuk. Ini pantas tadi ya popoton. Yuk, popoton yuk. Tugeraan. Tugeran. Deh, deh. Si Benjong dong na tuh. Ih, heuh, Jong, kadi ayo. Kadi ayo urang popotoan yo. Hei, bener ibu budak. Ulina pada di leuweung bae euweuh nu di kota sakali. Coba aing mah hayang nempo budak dia ya ulina ka kota gitu. Ieu mah ulina di pinggir cai bae di leuweung bae. Doang meong sisik. Aing menjatuh nyaho alpa-alpa acan barang kiwari. Eta alpa dong kumaha jeung? Adem teh paranas. Hei, aing ge can nincak-nincak acan ke alpa dang. Aing mah nincak sakali ngageber jasa ieu aing yo. Laju Atuh aing lumpat deui. Balik deh nya. Heueuh, nek ketabrak motor aing. Aing. Sama aing hanya ulin ke alpa tapi aing teu nyaho jalan raya. Nya ulin aing di leuweung bae kieu. Dibuka teh nya sendang nya. Eta asupna. Naon dia di leuweung? Dia ulin leleuweungan bae. Urang pendakna sakieuan bae doang keur main film bae nya. Kumaha dia mah. Aing pendakna beungeut si ieu deui, beungeut si ieu deui, iraha aing Gua aing pendak. pendakna beungeut dia deui bosen aing ge. Aing aing pendak beungeut bikang teh nu geulis. Imah Terus ke urang ulin ulin ulin. Ka mana ya? Ka mana? Sama kota Gran. Lain di ditu aing lah nu di pertama ieu Aing nu aing moto ya. Yuk, Gran. Ini miluan mal tuh. Aing gampang ini mah. Kecewa aing. Ih, kumaha aing motona ieu? Geus kumaha gagahna be dia lah. Dia pantes teu. Pantes. Geus doi. Yo, siap yo. Hiji, dua, tilu. Guys. Kade yo nek di-upload mah. Karasa dia. Aduh dia mah sekalian bae make blit, make kilat tak sekalian dia. Aing aing ge make kayu aing mah motona. Dong kumaha mah dia. Make kayu digebugan bae geus dia ku aing. Atuh ate aing modar meureun. Digebugan. Aju geus popotoan kieu di-upload. Urang ka mana deui laju? Bi aing aing nempo hasilna yo. Oh, bagus teh. Ih, pan beungeut dia ieu mah. Atuh kumaha jeung aing teu nyaho jeung. Oh, dia ieu geus mah budak kampung isi kampungan jasa teu bisa nyekel HP HP acan. Aing teu ilok nyekel HP. Kumaha jeung carana? Lumayan kayu jeung olah mah ieu jeung ngeduruk tungku bah. Tunda heula di dieu ieu. Cager dia mewekna jong. Atuh enggeus. Ih, da ieu. Laju aya abah dia na. Aya. Kumaha cek abah dia? Atuh cenah geus cenah dibeuleum tungkuna cenah. Ih, oh geus ari kitu mah ari geus Oh bejakeun mah. aing rod aing pes kamari mah. Wa. Ngangon embe mah aing digetak nu si dugem deui. Heeh. Jong. Kumaha teu kagetna aing. Mana aing. Aing mah teu nyaho dia ceurik jeung sih lamun nyaho Pusing. amun paling di-upload kana Facebook wae. Ih, pugo monda mah ceurik na ieu. Nan dong sapi ompong. Aduh iya, Bener sih. nu dugem na ka mana yo? Amprekan da mah ceurik na si ieu. Ih, Sugan teh dong anjing ompong gitu. Ih, Ngabaung-baung. Ayo si dugem na ieu di dia. Eueuh pugo. Gerak bejakeun deui ku aing mewek mah. Kenapa aing? Ih, Ya mah jeung wani na beja bae jeung leutik-leutik. Atuh kumaha jeung deui aing. Nah, tunda heula di dieu ieu. Kan moal aya nu mawa. Da. Oh jelema ieu. Tang tingtung anu maling buntung. Ih. Budak keur naon dinya tah? Lah, ieu mangsa deui bah ieu. Wanita dia kana mamang dugem. Wani aing mah. Aing pas kamari ge kaget bae. Lamun teu kaget mah paling diteke ku aing wo. Lu adanya aing nyekel omongan dia. Oh, oh, geus. Emang dugem datang. Oh, oh. Lamun datang dinaonkeun ku dia? Ku aing di colek ieu yo. Carana? Kalau ku dia, Oh, eh wani yo. Teke dikumakeun ku dulu aing. aing, dikumakeun deui ku dia. Eh, mamang dugem mah ku aing dimbat make ieu dia mun teu karasa barang diteke ku aing jejak ku aing kitu tah. Eh, sangkana meureun dia. Atuh kemana mamang dugem mah ieu? Oh, geus kira tuh tempat diberi dia tuh. Eh, ampun ampun ampun. Ngomong naon dia tadi? Bebeja, bebeja, bebeja. Itu dia nyorocos bejing dong kareta buntung. Ka dieu lah ka dieu. Ampun, ampun. Ka dieu ka semua moal dinaonkeun. Oh. Moal dinaonkeun. Tah cicing nya kasep ieu kurang tarangna. Eh, dia. Uang. Ngomong naon deui? Oh, hampura, hampura, hampura. Mang hampura be mang tadi mau ngomong lalagaan gengsi dong aing gengsi. Hampura be. Ulah lalagaan lalagaan. Oh, geus damai be damai be balik balik. Di hampura ieu nya, di hampura. Ngan ulah sakali-sakali deui, cium tangan. Tah, Terus balik be. Mang nya damai memang. Gegeran. Aya aya bah. Pendakna di nu kararitu bae aing. Dong keur main film. Eh, balik bae lah, burit. Eh, mah teh juga deui anu ada nih. Aduh. Awas. Kan kieu sare. Wah. Cik balik ulah hebel-hebel di leuweung, hebel di imah bae. Ieu mah. Ngaraji Imah deui. Madang naon di leuweung mah kikian bae. Kahum. Anak bedul. Aing dia naon nomor aing. Emang aran desa? Atuh pan aing disebut-sebut ku budak bedul. Geus geus magrib geus magrib jalan. Anak bedul ulah cicing-cicing di leuweung. Aing mah. Parasian ge aruh jasa ieu mah. Biasa minum paparasian mah. Minum ge amis. Duh, hiji acan ieu. Ludes naon ieu nya? Oh, siap. Nah, sirep nu ngomong ka boga ebet. Oi, oi. Oi, balik balik balik. Naon jeung jadi dia? Aing teh nyeri Yang paparasian. ngalojok taneuh bae jeung sih. Oi, kabadi anggel dia. Oke, balik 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 ini kering coro. Jemputkeun cocoro dia di leuweungan bae deh ieu. Aing mah neangan. Geran balik balik. Geran bisa tuh dia lah. Aing. Dia mah sudung, salah sudung. Aduh. Aing jatuh nyaho alpa-alpa acan barang kiwari. Eta apa dong kumaha jeung? Adem teh paranas. Heh, da mah puguh aing can nincak-nincak acan ka alpa da. Puguh mah dia mah aing can nincak-nincak acan ka alpa. Komo aing mah dia nincak sakali geber ieu aing ieu. Eta ih, guh. Geurok bejakeun deui ku aing mewek mah. Kenapa aing? Ih, Dia mah jeung na bebeja bae jeung leutik-leutik. Kumaha jeung deui aing? Tat ya Wim, kasih teh Awim nongol. Nah, oi, emang dia wani karena Mamang dugem. Wani, pikir teh ya. Kita.